Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu anu sami-sami mikaresepkeun ieu dongeng Sunda. Dina judulna Beurit Bodas, mangga wilujeng ngadangukeun. Hatur nuhun. Kalawan nanya leuwih ti heula, "Bah cager bah?" Pokna. "Puguh we cager mah. Nu batak bisa cunggelik oge. Reka mana si lain?" Cek Mang Atma nyarita dari anak keur semukeuheul. "Nah, jabah ka indung budak kamarana ge aya ka dieu?" "Aya, rek perlu naon?" "Nyusulan we sina balik deui jeung barudak." Teh mali inon gek diu. "Katu teu hari disusulan geus ya." "Geus we teu kudu disusulan deui barina ge. Jelema geus diusir mah ku lain. Malah yalusna si lain ngarag-rageun kecap ka dewek." "Gerakeun kecap kumari abah?" Inon neuteup siga nu heran. Nyarenkeun si Sarti ka dewek kasebut ka bapana. Saha baheula lagi si Sarti diperintah ka dewek. Oh, rek nyarenkeun si lain ka dieu. Rek nyarenkeun maneh teh? Rek nyarenkeun kuring ka dieu teh nyusulan pamajikan jeung barudak. Tebal Inon leuleuy. Padahal hatena mah teu keunah ngadenge omongan nu jadi mitoha kitu. "Ieu Inon, cing dewek rek nanya ka ilaing. Ari ilaing eling teh nya?" "Ari abah nu mata kuring aya maksud nyusulan pamajikan ge jeung barudak. Netelakeun kuring teh eling, geus lamun teh eling mah nya kuring nyusul-nyusul." Teh mal Inon beungeut narada beureum. "Yo Inon, lamun si laing bener-bener ngarumasakeun jadi jelema eling, sing balik atuh omongan teh, ulah jang dicalang apa ulah jang dipelendung sia. Sagala di umar ngomongan, sagala ngeunah keur diri sorangan bungkul paduli batur. Ngeunah teu ngeunah eon sia. Gablek geke nyos. Dia pake lalab rumah carita adenya. Geus sabaraha kali sila ngajurungkeun balik anak dewek. Lamun kitu teh mah geus nista maja utama nu hartina lain sakali dua kali. Sakira-kira si lain geus teu kaduga mamaraba nu jadi anak jeung pamajikan matak naon serenkeun ku si lain. Kalau jadi kolotna, da si Sarti teh lain kaluar tina beulahan batu. Puguh indung bapana bari harup keneh. Puguh indung bapana dikira dewek rek ngarasa karugian kacicingan kudu jadi anak jeung incu. Moal sia euy moal ngarasa kerugian keur ngaran si Atma mah. Kuateun keneh maraban mah sanajan dewek kasebut kagablek oge. Baheula dewek jeung indungna si Sarti teu ninita atawa teu maksa yen si lain kudu kawin ka anak dewek. Sabab kolot mah tadi ge nyarek moal nita moal gumantung kana kasuka jenisna masing-masing. Anu ulah kitu we carana ari si lain ngakukeun jelema eling. Make aya basa jor bejakeun ka bubuyut sia sagala kanu jadi pamajikan. Kapan basa kitu teh lain keur ucapkeun jelema nu hidang bepikiran. Tapi keur jelema nu teu eling. Dumeh eta meureun dewek jeung aki-aki aya paribasa sakebeul jeung bajuna. Moal sieuneun keur si Atma mah asal kana jalan piweunereun. Sok rek kumaha pikarepeun jeung maksud si lain ayeuna. Geura kadalkeun meungpeung kasing hareupan ku dewek. Cek Mang Atma bener-bener nemongkeun ka teungeunna na kanu jadi minantu. Ai pikarepeun kuring mah kitu we bah. Kitu teh kumaha sia arek nyerenyekeun? Ek tuluy nyerenkeun si lain teh. Atma mureleng kana beungeut Inon. Nya rek mawa deui anak pamajikan sabab kewajiban kuring keneh. Teh mal Inon tetep rek mawa deui anak pamajikan. Sageus dibawa ka tempat si lain rek kumaha? Tuluy disiksa deui ek terus nepi ka palastra. Lain rek disiksa nya rek diurus we mupakatna salaki ka pamajikan ka anak. Dewek moal nyarek moal ngajurungkeun eta gumantung kana pikiran anak dewek. Sukaeun keneh dipihukum bari rek nuturkeun deui si lain pe. Rek tetep di dieu jeung anak si lain tiluanana kalawan ku ilaing rek di terus diserenkeun. Teu naon, baeu teh teuing ku dewek mah burung dirawuh di pangku. Sabab hade goreng budak heuh buruk bacin si Sarti tetesan geuti dewek. Ya, kitu tah. Pokona mah. Sarti, Mang Atma ngagerwani Sarti. "Ka abah, ka dieu lah sagedeung." Tetelani Sarti narojol bari ngangais budak nu bungsu. Gek diuk gigireun Mang Atma bapana. "Ya abah teh kadatangan ku si Inon, cenah rek nyusulan maneh jeung budak. Eta kira-kira maneh rek nuturkeun deui kanu jadi salaki. Narek tuluy tetep di dieu. Cing abah yang ngalengekeun kana jawaban jeung pamadegan maneh. Rek milu deui kanu jadi salaki terserah. Abah mah ngajurungkeun moal nya rek moal. Gumantung kana pamadegan maneh sorangan. Da geus darewasa atuh maneh rek tuluy cicing di dieu. Keur abah moal nya rek moal nita. Ngan lamun rek tuluy cicing di dieu jeung barudak, kumaha carana maneh kanu jadi salaki?" Mang Atma nanya kana pamadegan Nyi Sarti. Atuh anakna bari neuteub seukeut sedengkeun Nyi Sarti ditanya kitu.
kuno jadi bapana ukur ngajawab kuci mata ngaberbai tuluy tingkar celak. Eta kumaha pikiran maneh Sarti narek tuluy cicing di dieu nah harek nuturkeun deui akang. Inon mairan tumanya. Can ngeun Mang Atma mah rarat-reret ka hareup satengah miceun beung. Ari keur diri kuring mah kasebut awewe kumaha nu jadi salaki we. Rek mawa deui diri kuring jeung barudakeug ari rek niti tadi saterusna jeung nu jadi anak teu naon-naon ngan lamun kuring jeung nu jadi anak kudu nuturkeun deui ka anjeun kuring aya pamenta cek Nyi Sarti ka kara nyarita aya tanyakan oh aya pamenta naon atuh Sarti kahiji sing nyanya daek tanggung jawab kanu jadi anak pamajikan nu hartina kudu puguh makayakeunana kudu puguh aya kanyataanana nyaah ka anak jeung pamajikan teh kadua ulah ngadatangkeun piraheuteun hate ka pamajikan samodel tadi sajawati ngusir teh make ngagoblok-goblok jeung sia sagala. Nah diri kuring baheula suka dipihukum ku anjeun teh. Sakadar kudu digoblok-goblok disia-sia. Oh, sanajan abah ge. Ngaridoan kanu jadi anak boga salaki teh lain hayang disia-sia hayang digoblok-goblok. Tapi hayang disenangkeun sagala rupana kilang bara dina geus senang bisa mere kanu jadi kolot. Cek Mang Atma gancang mairan kana carita anu jadi anak. Memang sanajan diri kuring oge non teh nya boga pamajikan ka anjeun teh lain tujuan ngagoblok-goblok atawa nyisia tapi rek ngalaksanakeun sakumaha kewajiban salaki jeung kanu jadi pamajikan nurutkeun kemampuan diri akang samala baheula ge sameme akang rek ngawin teh anjeun kungsi tumanya heula ceuk akang na kira-kira ridho lamun dipiharap ku akang nu geus nemrak kayaanana akang kasebut jalma nu kurang kaboga. Kumaha ceuk anjeun harita mere jawaban ka akang ceuk anjeun teh keur abdi mah teu manang teuing kana urusan dunya tapi manang kana kanyaah jeung kabela sedengkeur diri akang ceuk rarasaan mah teu nyaah jeung teu bela palebah manana kanu jadi pamajikan teh. Nah anjeun teu rumasa waktu baheula gering hampir aya kana 5 bulana ku akang dibawa diubar aber ka ditu ka dieu bari akang non teh boga bebecek satalapok keong nepi ka lapur dijual dipake nama-namakeun anjeun ka rumah sakit jeung ka urusan kampung dipake pasek munapek dipake aral subaha akang boga bana sakitu lapur teu akang mah teu boga rasa kadinya ya sabab ngabelaan nu jadi pamajikan sangkan cager deui ya alhamdulillah bisa cager jag-jag baringkas mode sasari na teu karasa teu katarima kitu ku anjeun nya karasa rumasa jeung katarima ku kuring oge ngan kahayang teh ulah kitu we atuh tema Nyi Sarti oh nya ulah kitu ulah kumaha atuh inon teu seukeut nya ulah pagawean ngaji tentul we di imah nu hartina mah kudu rek usaha kasapiraku kasebat jelema boga kewajiban teu hayang usaha oh saha jelema nu teu hayang usaha atuh tong boring nu geus boga kewajiban cacak nu lelengohan keneh ga kana usaha mah hayangeun atuh nganya kitu teh we atuh keur akang mah usaha teh usaha kana naon dagang teu boga modal nyar pagawean eueuh nu narima moal hade kudu ngalampahkeun cecermet mah kana barang batur. Pugu ari cita-cita mah jeung kahayang hayang boga pakasaban lain akang teu ngarti tawa teu inget kana kawajiban ayeuna mah kieu we atunya bisi maneh ngarasa kesel ngarasa kaluman ningalian kaayaan anu jadi salaki paek wae rek di dieu heula itung-itung niiskeun pikir bari pada mikir pikeun ka hareupna atuh ka abah ku kuring dipentaridona titip heula barudak di dieu kae di mana kuring geus mangi kahirupan pasti ku kuring dirawatan deui kitu ge lamun indung budak aya keneh kasuka dipihukum ku diri kuring. Ari kuring nyerenkeun terus mah anak nya ka abah moal waka sabab kuring teh acan podok pangharapan sakitu hampura kuring bisi luhur caur bahe carek ceuk inon nyarita rada dumarida nitip-nitipkeun heula anak pamajikan kanu jadi mitoha jerut inon turun tuluy ngaleos balik deui mawa hate tugeuna ku ngadengena omongan tinu jadi mitoha mataknya ruga sanggeus inon jauh pok Mang Atma ka kara nyarita deui teu hayang nyaho tempoan heula kumaha Sarti harapna saminggu luhurna 2 minggu cing hayang nyaho aya hojah tawan teu salaki maneh teh lantaran dieu ku ubas aku abah setengah dieu jeleh lamun dina sakitu poe manehna bari eueuh kaingetan ka budak geus we minta pepegatan keur naon boga salaki ge ari ka jelema kitu mah kawas pamadatan mun eueuh pisan hojah nyiar pakasaban masing nepi ka belut buruan orai jang-jangan ge moal aya sia meunang pakasaban ari cicing wae mah di imah na rejeki teh gerak ti awang-awang kitu tetep aya kudu ku jalan rajin ikhtiar atawa kudu jalan tareka lamun abah teu ngingetkeun ge sakieu kakolotan wah tadi ge ungari gambleng we ku abah digitik abah teu ngeuh nah asa ditincak hulu atuh ceuk manehna nyaritakeun si inon make nyebutkeun kudu nitah dibejakeun ka bubuyut sia
kapan sarupa itu sarua jeung ngahina ka abah teh abong kena abah geus nyedek ka aki-aki dikira abah rek sieun kudu pangaran si Inon moal sieun keur abah mah demi ngabela beneran mah demi ngabela harga diri mah cek Mang Atma tetep batina mah ngunek-ngunek boga rasa tengenah kudu jadi anak minantu koloyong nyisarti ka jero rek nyarekeun budak sabab beureum dina aisan teu dila guru takma saurang aki-aki tajalian bapana Mang Atma katela Aki Wiranta naon euy ngajaweuh wae sorangan ka manehna di barudak tanya Aki Wiranta bari ngalacat unggah haraya keur ditarukang aya naon kitu abah kumaha Aki Wiranta malik nanya sabab begeus kurang reung aya naon abah naon nanya angger we kalau teh geus wadak pidoraka euy abah ka dieu aya naon tah Mang Atma nyarita rada tarik semu keheul moal rek naon aing mah deuleuh hayang we ka dieu cicing di mah teh kana rasa bieu teh turun ti dieu teh euy siga aya se mah geuning si non teh amuing panglenge teh bawa kanon kade atuh sia aya se mah mawa kanon bisi ngabaledug nah jantan nu bieu make mawa kanon sagala cenah Aki Wiranta saliwang Mang Atma nyebutkeun si Inon majalkeun mawa kanon aduh para wargi sadaya lain mawa kanon ai si Inon mana si Inon si laki si Sati nya balik itu aya naon si Inon ka dieu nah tulen ditaka dewek sakalian dewek hayang pagi geus heubeul euy maksudna marek nyang deui si Sarti jeung anakna ngan kukuring teu dibikeun nah aku naon make teu dibikeun sagala ku ilaing atuh keun bae make dihalangan lantaran ku salakina lamun kitu diajakan balik kudu sejen heuh ku lalaki sejen nu lain muhrim kakara teu meunang jurungkeun diajak ku salakina mah moal dibikeun di bawah deui mah atuh malah mah sina diberesan sakalian keurna naon boga salaki ka jelema pangangguran rintong ngeret anak kuring teh kumaha panglenge teh ku ilaing kudu menta diserahkeun nya kateu ari we boga salaki ge ari kira-kira ek diparak bari goreng sungut mah tema Mang Atma rada ngaraketek bageut ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso Bah Wiranta harita nyarita deui amuing lain kawas lain geus kolot wae lalampahan teh si Atma make nita minta pepegatan sagala kanu jadi anak goreng teh deuleu memang pagawean aing nyerenkeun teh dihalalkeun ku agama ge ngan teu dipirido ku nu kawasa teh ilaing mah lain aya kadua nyarita kanu jadi anak sangkan aya dina kasabaran awet jodona malah nita minta diserahkeun dume eta aya bejana si Inon dina waktu ieu keur ngalumruk teu boga pakasaban nu kasebut dagang atawa kaum kuli ya Atma sanunya kana permilikan atawa pernasiban manusia ayeuna si Inon kitu sotenan heueuh keur prihatin sanunya jaga ninggeto maneh diparengkeun ku Allah pinanggi jeung kasenangan na maneh bisa mastikeun kana pernasiban jelema na maneh nyaho kana kamurahan Gusti Allah ontong sok itu ari kanu jadi anak teh malah kudu dipapatahan ku ilaing sina sobar sajabati itu heug nu jadi anak papatahan sina ngalaksanakeun ibadah sing getol munajat kanu maha kawasa kirang bara make dae kudu cileukeun tel pojit sang kanu jadi salaki terbuka lawang kahirupan lain ieu mah kanu jadi anak teh ditamen tanpa pegatan cek Aki Wiranta satengah nyeuksekan Mang Atma anakna nya bah sanajan getol ibadah getol munajat ke ari jelema kawas nu kueuleun mah taradaek liar taradaek nyiar tareka rek kumaha bisa bapanggihna jeung kahirupan nah aya jelema nu boga rejeki ragrag ti luhur langit Mang Atma nemba di barung budi meuni haseum kawas lain ngomong jeung nu jadi kolot sorangan bener ari eueuh rejeki nu ragrag ti luhur langit teh mah nu hartina kudu jalan tareka atawa di ikhtiaran ngan tetep Gusti Allah mah moal sia nu masih ngariji pirijieunana ieu Atma dewek rek ngomongan deui ka ilaing ieu mah keur ilaingkeun bunyeut batur kitu mangsa bodoh teuing rek nurut kana omongan dewek bari dianggap bener syukur dianggap salah mangsa bodoh ieu mah keur sairireun ilaing dumeh kanu jadi anak sabab dewek sieun yeuh pokona mah sieun aya masalah da majarkeun dewek teu mere artikan kana pibenereun jeung pisalameteun dunya akhirat lamun urang keur aya dina kaprihatinan ulah dipake haral subaha
ulah dipake ngarasula pikiran sokomo boga itikan nu matak nilakakeun ka diri sorangan. Tapi urang kudu sobar, kudu munajat ka Gusti Allah dibarengan ku ikhtiar. Sangkan urang pinangi jeung kasenangan. Bos senang ku urusan dunya, bos senang urusan hirup. Di mana geus dikersakeun ku Gusti Allah parang urang pinangi heureuh jeung kasinugrahan jeung kasenangan. Ulah poho muji syukur ka Gusti Allah bari urang narima kanu dipaparin kanikmatan lahir batin kumantena. Tapi kahade ulah kieu ye. Ari keur prihatin meuni getol ibadah, getol munajat kanu maha kawasa sangkan papanggih jeung kasinugrahan. Ari geus dikabul poho kana ngalaksanakeun ibadah atawa syukuran, da ulah kitu. Malah kudu leuwih syuhud leuwih husyuk. Taina nu jadi minantu ilaing heuh si Inon. Eueuh salahna ilaing bantu ku doa, sangkan nu jadi minantu buru-buru dipanggihkeun jeung kasinugrahan. Lamun geus panggih jeung kasenangan pasti anak ilaing jeung nu jadi incu ka bawa senang. Lainnya mah kalah dijajeleh, kalah nitah ka anak sangkan minta diserahkeun. Cing atuh ulah kaliru teuing pikiran ilaing teh euy. Geus kolot ilaing teh sakuluna mah lahir pisan. Yeuh. Lanjang. Yeuh maksud teh kuduna mah lahir yeuh landung kandungan lahir aisan. Legas sampalan nu hartina kudu asak jejeuhan. Kudu yeuh leuleus jejer di atali. Ka manehna si Sartina? Aki Wiranta meniti sirikna dadas koredas. Ngagelendeng matna anakna kalawan ngagegero Nyi Sarti. Teu hararese harita Nyi Sarti ngagurutak nyampeurkeun, malah dituturkeun ku Bi Umur indungna sabab ngadengi Aki Wiranta ngagegero. Yanten para mitra, ai pipisahan teh di jalan pamungkas anu ditempuh anu nuju kana kahadean. Kitu para mitra sadaya. Jalan pamungkas ditempuh lamun memang ngamun dipertahankeun ras-rasan model Nyi Sarti sareng si Inon. Teu aya mangfaatna malah nimulkeunnya kitu. Langkung saya pipisahan heula kitu maksudna teh. Pipisahan heula. Mangga urang teraskeun. Aya naon Aki? Nanya Nyi Sarti barinah bari geek diuk ngareneng jeung Bi Umur indungna. Ari bieu nya si Inon ka dieu. Heuh salaki maneh? Nya bieu mah ka dieu. Teh Nyi Sarti bari tungkul. Aya naon cenah ka dieuna salaki maneh? Maksudna mah ngajakan balik ka sarakanana. Kunaon atuh maneh teu milu diajakan balik kudu jadi salaki? Aki Wiranta nyesedek tumanya bari terus neuteu. Henteu kunaon kingan kuring mah rek di dieu we heula jeung barudak hitung-hitung niskeun pikir. Tema Nyi Sarti. Eta maneh kira-kira rek nurut kana omongan bapa maneh kudu minta diserahkeun? Ceuk Aki Wiranta. Sedeng nu ditanya mah teu nemalan acan ngabetem malah terus melenguh. Ieu Sarti. Tong boroning ku deungeun-deungeun sanajan kudu inung bapa ge tong digugu panita ka maneh kudu minta diserahkeun. Da maneh teu karunya kanu jadi anak satilu-tilu bari laleutik keneh. Rek kumaha nasibna nu jadi anak lamun ceuk maneh pepegatan teh mah jeung nu jadi salaki. Engkena si budak teh jadi bingung. Milu ka bapana kumaha maneh ka maneh, milu jeung maneh kumaha bapa. Ana heug maneh parang boga salaki, atuh si Inon nya kitu keneh boga pamajikan. Ku inung bapana di inung bapa diterekeun, ku inung bapa ku inung ku inung terekeun. Heuh ku inung di bapa terekeun, ku bapa di inung terekeun. Leung lamun boga inung tere samode abah. Baheula abah kungsi boga inung tere tapi ka asa inung, asa ka inung tere ka asa ka inung tegas we. Ka abah nyaeun ari katama-tama abah dikukut ku inung tere ti umur 8 tahun. Atuh abah kalau kudu jadi inung tere nya deui. Sabab inung tere abah mah nyaeun pisan. Da leung lamun manggih deui jodoh anu model kitu. Tapi kasebutna ge sanya saya saherang-herang lagi cai beas. Tah kitu. Kumaha lamun saukur boga ka non teh bogoh ka indungna atawa ka bapana bungkul bari teu nyaah kanu jadi anakna. Kapan sarua kitu teh jeung urang nyiksa ka anak sorangan. Kitu ge hampura kanu baruga inung tere atawa bapa tere ulah disakompet taunkeun. Jeung dia ulah garalak teuing atawa taranya ka anak tere ieu mah diantarana aya nu teu nyaah kadangkala sok aya nu luas nyiksa tampolana sok aya nu wani ngagniaya kitu. Da teu kurang boy inung tere bapa tere nu nyaaheun ka anak tere malah sok aya inung bapa kandung luas mahala anak pribadi. Tah ku ayana eta kumaha ayeuna pamadegan maneh? Narek menta pepegatan atawa rek ngahiji deui sakumaha sasari rumah tangga jeung nu jadi salaki. Aki Wiranta akhirna nyaritaan kanu jadi incu kalawan tumanya kana pamadeganana. Ari keur abdi mah kumaha bapana budak we Aki sabab awewe mah tadi ge aya basa dipulung jeung dipiceun dulang tinane
ngan ku waktu ieu mah abdi marek milu heula jeung di dieu jeung nu jadi kolot hayang ningali kumaha satuluyna tema Nyi Sarti ukur sakitu minta nyalahkeun celengkeung Mang Atma mapa manempas rek bebeja kumaha ari Abah sabab si Inon geus lain sakali dua kali ngusir si Sarti kudu balik ka dieu atuh ditarima we da kana kuring komo diusir ku salakina da kuring ge boga harga diri ye Abah kuring ge boga harga diri anak kuring dikitu-kitu kuring ge moal cicingeun barina oge ya aya alus teh lamun misahkeun jelema nu rumah tanggana bener dibisahkeun aya rumah tanggana teu beres kitu mah ditulungan kuduna ku kuring nu jadi anak teh oh saha nu jadi kusir Aki Wiranta geus mimiti kurang reung tuh kitu sia aki maneh Mas Sarti geus mimiti datang panyikat saliwang teh lain jadi kusir tapi si Sarti diusir ku si Inon Bah Wiranta harita teh para mitra barang ngadenge caritaan gitu usaha diusir ku si Inon aku naon make diusir sagala bagaimana gitu ge anak ilaing nu salah asa pira ku si Inon make ngusir eueuh pasalna eueuh kasalahanana si Inon teh lain jelema teu hidang make ngusir teh bubuku cek Aki Wiranta siga nu mang meunangkeun ka si Inon eta ge pasalna mah aya nya teh si Sarti dititah nyiar pakasaban ku si Sarti tapi badan ngagugu malah ngawak-wak jarekan kalau make aya suaban teu balik ka diri kuring tadi ge lamun kuring teu inget di kakolotan mah dah sigana ditangelong huluna ku kuring ayeuna mah keur Abah tong make pipilueun kana urusan jadi incu cicing we kolot mah ye nu de incu mah ye nu de Aki mah tong loba ting uruyung kanu jadi ni incu urusan anak kuring bagianana bapana ngeunah teu ngeunah ge da karasa moal Aki dari ku Abah pasti ku diri kuring sing teh nyaho mah eta mah kumaha lain we tukadinya lah itu bareunang diomongan mah cek Abah Wiranta teu ngomong deui jerut turun tuluy ngaleos balik malah kebat katampian rek beberasi kitu deui Mang Atma ngoloyong ka jero dituturkeun ku bimur pamajikanana jeung Nyi Sarti malikan kana kaayaan si Inon anu kakara datang kasampak maesah indungna keur ngalange ditepas kumaha Inon aya pamajikan maneh di ditu jeung barudak maesah miheula ananya harita teh ka si Inon bari tangah kalawan neuteub kanu kakara datang samalah harita si Inon can diuk-diuk acan aya mah tema si Inon ponok gek diuk budina merenggut inung bapana raya aya bapana malah nyampak keur ngadaweung we ditepas jeung indungna teu panggih teuing keur di jero teuing keur indit-inditan kumaha barang jual maneh ka ditu teu naon-naon bapana si Sarti nya ngomong we ngantu merapna kana hate kuring maneh sateungeuna make nyebutkeun lamun sakira-kira kuring geus teu kauntuk ngurus anak pamajikan leuwih hade serenkeun ayeuna keneh satadina mah indungna budak karek dibawa balik ka dieu tapi ngadenge omongan bapana kitu boro-boro kahayang mau balik nafsu we nu aya tadi ge lamun kuring teu inget kana caritaan mama ulah aya basan teu berenah dah sigana badog kuring tah nu dibawa ti dieu ngalabak kana tarangna ngan kuring inget kana caritaan mah eta kumaha cek pamajikan maneh tuh nya teu kumaha ngan cek manehna mah sakieu we gue kuring ngilu deui asal anjeun kudu dek ikhtiar neangan pakasaban atuh kuring teh teu loba deui omong geus kitu mah kuring nitipkeun we ka bapana adapna saminggu luhurna 2 minggu ku kitu ku rek datang deui itung-itung sinain iskeun pikir di kolotna loba omong malah sieun ngajadikeun sieun hurung cai-caa atuh mung riributan kuring mah kitu we atuh tong ngalawan kana ku kasar deui sabab moal aya untungna malah matak ngadatangkeun picilakaeun sakieu we ti mamanya omat omongan nu jadi mitoha maneh ulah dipake teuing teungeunah sok sumawona dipake nafsu heug maneh nyieun tinakan anggap we ku maneh hiji panyepret muga-muga kapeurihan hate maneh jadi hikmah ngajadikeun cukang lantaran kana papanggih jeung permilikan sanunya ho diri maneh diparengkeun aya milik meunang pakasaban da nya kitu keur prihatin masok tara kapalang sorok teu welehna teh semplek nicak semplak ngan sing kuat we sing sobar di urangna ulah dipake aral subaha ulah dipake ngarasula itikad poek pikiran sing loba maca jikir bisi urang keur dicoba nepi ka mana kateguhan iman urang jeung kasobaran urang anggap we lamun sakola teh mah keur nying hareupan ujian ceuk maesa harita teh nyaritaan nu jadi anak bari batin mamanehna ge ngeri ku pernasiban nu jadi anakna disaprukna kawin ka Sarti can mangih kasinugrahaan pisan rajeun meunang rejeki lamun dina waktuna usum nyawa kasebut ku limacun ari keur teu usum nyawa nya kitu keneh kasebut anu teu boga deui pakasaban samodel Inon ukurna nangkeup tuh
Sanggeus menang caritaan kitu leng Inon ngahuleng teu lila ngagerendeng jero dadana. Para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dang sanggeus meunang caritaan kitu mah leng Inon ngahuleng teu lila ngagerendeng jero dadana. Teu salah tina omongan jadi Inung lamun keur prihatin masok teu kapalang tiis diri. Kitu salah kieu salah nete semprek mincak semplak. Hayang dagang ukur ka hayang bungku daprak mah henteu lantaran teu boga keur modalna. Neangan pagawean ka kota nu sakieu haresena. Akhirna nu jadi pamajikan jeung anak ngadona riweuh di imah. Piraku ari aing kudu ngagarong atawa jadi bangsat mah. Komo kitu diri aing beuki dipicua kudu jadi mitoha meureun. Cacakan teu ngalampahkeun kitu ge ka aing kacida ngajejelehna, kacida ngahinana. Kitu gerentes hate Inon. Koloyong maesah indungna ka jero teu lila Inon ngagerendeng deui. Kumaha nya? Lamun aing rek ngado nyiruruk we di nyimimi menang 2-3 poe mah sugan we nyimimi mere pakasaban ka aing atawa mere pimodaleun keur dagang. Ieu mah rek nginjeum we lain rek menta. Di mana aing aya kamajuan kana dagang kakara dipulangkeun deui ka manehna. Kitu dina gerentes hate Inon nu kadua kalina. Keur kitu ujug-ujug torojol aya beurit bodas nyampeurkeun bari cara-cara cirici. Puguh sakedapan me Inon ngalenyap mireungeuh deui beurit bodas bari teu kanyawan torojol. Ai berit bodas teh aya di dieu geuning di imah. Tiba heula ge di dieu mah eueuh berit bodas manggihan soten kamari we waktu aing mah panggih jeung nyimimi. Aduh tadi basa aing rek nyusulan si Sarti jeung barudak. Aing aya di dieu ih. Adi teh sia sing aing gila lah jeung sieun ngegel deuk sia ka aing. Sok da nying ka sia habis singa. Inung aing nyahoeun ke tada teuing we inung aing ngajarita. Mangkaning sok ngilaeun heula berit teh. Inon ngajetkeun suku sieun digegel ku berit bodas. Harita berit bodas disada ciciri-cican tuluy norolong ka kolong babalean. Ku Inon ditempo ka kolong babalean tapi sakiceup berit bodas eueuh. Disebutkeun moncor, da eueuh liang eueuh naon, palupuh jeung bilik sakitu kakepna. Atuh da rekepna atuh Inon ngarasa heran ku perkara berit ujug-ujug ngiles. Ku karasa anehna teh satiap Inon nyebut-nyebut ngaran nyimimi sok manggihan bae berit bodas. Tapi ari henteu nyebut-nyebut ngaran nyimimi mah masing di mana-mana ge tara manggih beurit bodas. Udasar eta timbul pikiran Inon hayang nanyakeun ka nyimimi. Bisi eta beurit bodas teh ingon-ingon manehanana. Tapi maesah indungna teu dibejaan. Yen aya eurit bodas ka imah sabab gilaeuna keur ku beurit. Padahal sanajan Inon henteu cacarita ge keur maesah mah geus manggihan beurit bodas nepi ka jejeritan kalawan tatangana ge daratan. Ngan maesah teu bebeja ka Inon. Duka pohoeun duka teu nyarita teu niat nyarita. Inon geura dahar angguran kalinya. Tuh mah tuh boga degeuna sanggup pangirim ti iti. Cek maesah nitah dahar bari ngelol tina lawang. Teu hararese Inon ngoloyong ka jero kalawan dahar di dapur.
barinying harepan hawu samalah teu disamakan-samakan acan. Geus aya 3 poena Nyi Sarti jeung anakna teu balik-balik kitu deui Inon salakina. Neang henteu ongkohan Inon keur ngoredan jukut jeung nyacaran eurih anu geus ngajejembrung di buruan. Atuh di kebon geus lalenang jukut-jukut eurih anu meunang nyacaran teh terus didurukan sisi kebon. Ku ayeuna mah Inon meuni suhud ngurus kebon jeung sawah, henteu kungsi di jujurung atawa dititah ku indungna estu hideng sorangan. Ari katamah-tamah geus 2 poe aya hujan. Atawa anu baroga pakaya pada sibuk ngurus pakaiana sewang-sewangan. Isukna kebon geus beres dipacul kitu deui sawahna 3 kotak geus diangler. Dibantuan ku tatangana tiluan. Rai poe katingalina pepelakan anu Inon jeung nu batur meuni harejo ngemploh. Harejo ngemploh ceuk palikirna masing-masing. Pasti makaya ayeuna mah bakal kajadian bakal kaarah hasilna. Waktosna see pramita. Sakitu anu kapihatur dina bagian anu kaopat diantos ke anu bagian anu salanjutna. Hatur nuhun.